Sayyidina Khudri itu ketika Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Isra wal Mi'raj, Nabi menemukan aroma anu wangi luar biasa. Raihatut thayyibah. Nabi menemukan aroma wangi anu luar biasa. Oh, wangi anu luar biasa. Nepika Nabi oge kagum dengan wewangian tersebut, dengan aroma tersebut. Sampai Nabi bertanya, lamun cara aroma biasa-biasa Nabi mau nanya, ada biasa-biasa. Tapi kusal aroma itu luar biasa. Nabi naros ke malaikat Jibril, ma hadhihi raihatut thayyibah. Jibril, ari teh sesengitan naon? Disengit kieu. Aroma teh meuli wangi kieu, meuli alus kieu teh. Aroma naon Jibril? Saraka pangi kaula ieu. Aroma meuli wangi kieu. Meuli harum kieu, semerbak kieu ya aroma. Kan urang lamun naon di jalan pan tara mangi aroma nu saraleungit nya aya lain ngaliwat ka tukang minyak. Komo perjalanan Cihamerang ka dieu mah ngaliwatan geudik aroma nu teu pararugur ka kaangseuna ge ka pangiku urang. Ieu Nabi menemukan aroma luar biasa. Maka malaikat Jibril menjawab, ya hadis sahihul isnad, sahih isnadnya. Jadi kisah ini kisah anu sabitah, kisah anu memang terjadi. Jeung kaalaman ku Kangjeng Rasul ketika Rasul melakukan perjalanan Isra wal Mi'raj. Maka cek malaikat Jibril alaihissalam, hadhihi raihatun masyitah. Oh iya teh ya Rasulullah, wawangian masyitah. Wawangian masyitah. Kade masyitah teh lain ngaran. Lain ngaran. Om Siti masyitah dan lain ngaran eta mah sifat. Jadi ngaran nama tidak diketahui siapa itu namanya. Jadi identitas ngaran nama tidak diketahui. Bapak can apa tidak kita tinggal usaha ngaranan can. Cuman ada jelas nama kanat imro'atan sholihatan laha minal abnai khamsah. Beliau itu adalah seorang perempuan anu sholihah, mukminatan billah wa bi rasulihi Musa wa Harun. Orang anu beriman ke Allah, beriman ke utusan Gusti Allah pada waktu harita Nabi Musa alaihi salam jeung Nabi Harun. Nah, beliau memiliki anak 5. Tamsutu binta Fir'aun wa tunfiqu min ujratiha li abnaiha khamsah. Itu perempuan tersebut ya, kerjana, usahana itu sok nyisiran putrina si Fir'aun. Fir'aun teh raja Mesir, lain ngaran Fir'aun teh. Ngaran nama Mus'ab bin Rayyan. Mus'ab. Jadi Fir'aun eta naon ngaranna teh atuh? Ya sebutan bagi raja Mesir itu Fir'aun, lain hiji. Lain eta unggul Fir'aun teh. Sebelumna oge aya Faraoina. Waktu itu naon pirang-pirang Fir'aun. Ini gelar bagi raja Mesir itu Fir'aun. Ari ngaranna nama Mus'ab bin Rayyan. Ya, Mus'ab bin Rayyan eta ngaranna. Generasi kedua duka katilu ya sabada sabada Fir'aun di zaman Kangjeng Nabi Yusuf alaihissalam. Eta di zaman Kangjeng Nabi Yusuf alaihissalam. Ngan ai Fir'aun di zaman Kangjeng Nabi Yusuf. Raja Mesir di zaman Nabi Yusuf diikhtilafkeun ku para ulama. Cek sebahagian kaul iman, cek sebahagian kaul teu iman. Ngan ari si Fir'aun ieu mah teu iman total ya. Bahkan
pang jahat-jahatnya jelema di alam dunia ya. Pang jahat-jahatna, pang sadis-sadisna uli. Firaun naon di zaman Kanjeng Nabi Musa alaihissalam. Mus'ab bin Royah ngaranna. Nah, terus si perempuan tersebut upahna eta, upah tina nyisira, tina ngadangdanan putri na Firaun. Manehanana jang napakah nu jadi menafkahi nu jadi anak dan opah nu lima ieu. Wa kana zaujuha, nah salakina itu di antara orang anu deket jeung Firaun. Jadi antara antekna orang nu dekat jeung Firaun tapi iman salakina teh iman. Nah, ketika diketahui status keimanan ku Firaun, maka langsung dibunuh dan apa? Ayo kejar Firaun. Setelah ayat klarifikasi lah Firaun. Saya tawar menawar kadengi iman, bantai langsung. Itu Firaun. Bantai langsung Firaun. Nah. Sementara dia tadi curigai ku Firaun. Iman. Nah, sebab pikiran Firaun dia anak keluarga nah. Nunung tu nama pasti bakal ngaku pangeran ka manehanana. Maka Firaun itu aman-aman, Firaun santai-santai, teh curiga, teh kumaha. Ku pamajikan. Ku pamajikan orang anu dekat jeung Firaun. Abaina ma yatam sutu ibnatahu. Nah, ketika si perempuan tersebut nyisirah sirah putri nasi Firaun, jadi sisirah insaqatal misn eta si sisir murah dan refleks aja mang beriman mah tuh refleks yang geus kumahanya geus refleks we geus kitu we refleks rek naon bae oke, rek ngalakukeun naon bae oke pasti baca bismillah. Itulah orang yang beriman. Sabab hate nyaksikeun bahwa moal bisa bergerak lamun teu ku Gusti Allah. Maka ketika rek mengambil sisir tersebut, refleks mengucapkan bismillah. Bismillah. Ngan haita macan aya rotan jeung rahim. Bismillah we unggul. Nah, bismillah. Orang yang pertama diucapkan bismillah mah eta saha Nabi Sulaiman wa innahu bismillah innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Asyopat bismillah kadenge ku anakna cek anakna ala kirobun ghairu abi ari ajen boga pangeran salian ti babeh kaula. Jadi sakanyawa anak nama pangeran teh bapana. Nu nyieun manehanana. Sanyawa anakna di Bani Israil teu aya pangeran salian ti bapana. Sebabnya ku jahat-jahatna Firaun nepi ka ngaku jadi pangeran. Nu sejen mah teh kitu-kitu. Jadi da bangkawan. Ih, eta mah kasih dia bisa. Bengang teh. Ngaku jadi pangeran. Kekagum ngaku jadi pangeran. Ku pedah teu pernah cangkeul urat-urat acan dina jero 400 tahun. Manehna teu pernah jadi beuteuh, teu pernah asup angin, teu pernah riet-riet acan, teu pernah cangkeul urat acan, teu pernah cangkeul urat teu pernah. Kahirupan Firaun teh 400 tahun. Coba kan dianggapnya jelema gagah, asa gagah manehanana. Tapi teh jelema asa gagah. Tapi langsung terucap di sana ana rabbukumul a'la. Kaulah pangeran anjeun kabeh anu paling tinggi. Akhirna sakabeh Bani Israil pa'amarahum bi ibadati. Akhirna sakabeh barang Bani Israil dituntut
Ya, diperintahkan, diwajibkan untuk menyembah manehanana. Wa inna malam ya'budhu setiap jelema nu teu ngibadah ka manehna, nu teu nyembah ka manehna, kotarat dipaehan manehna. Ayo. Tiap isu datang, ada ibadah ka Firaun, rek ngalakukeun naon ibadah heula ka setan. Asih Firaun. Itu manehna. Total bengal teh teman ya kesorangan. Nah terus gimana cek anak-anak kekago bilang penges kanyawan gitu rek nyumput banyak kanyawan rek nyumput ya saya terus terang cek sah cek mas itu Robbi warobuk warobu abik Allah. Hei pangeran kaula, pangeran anjeun, pangeran bapak anjeun, eta teh Allah. Cek anakna pangeran saya di bapak kaula. Akhirnya dibejakeun ku manehanana ku anak ka bapak. Pak, nah. Kening itu ibu-ibu anu sok disiran, no, sok disiran sirakan, anu sok kadang-kadang kaula, sok disiran rambut kaula, ini ternyata nyembah kalain nyembah tapi lain ka bapak nyembahna. Boga pangeran salian di bapak. Bener cek bilang. Bener bapak. Ketika no, murad sisir. Nah, itu nyoba siteh menyebutkan bismillah. Menyebutkan ta'isa Fir'aun, cilaka si Fir'aun. Itu menyebutkan. Akhirnya ditarik masih itu. Dihadirkan masih itu. Para pas dihadirkan masih itu, cek Fir'aun. Hei masih itu, ala kirabun goyiri. Apakah ente boga pangeran salianti kaula? Cek masih itu, nah, iya benar. Robbi wa rabbukallah. Pangeran kaula, jeung pangeran ente teh Gusti Allah. Pangeran ente, pangeran kaula jeung anjeun teh Gusti Allah. Nu nyiptakeun kaula jeung anjeun. Pabot marah Firaun. Ketika ngadengi aya bahasa pangeran salianti manehanana. Marah Firaun. Sampai akhirnya tak Firaun irji'i andini Firaun. Balik sia tina agama mana? Kaluar tina agama mana? Balikan agama kaula. Nyembah mana ka kaula? Pak Abah nolak masih itu. Kegelaanan cek masih itu. Kaula kudu balik tina kepercayaan kaula kudu ninggalkeun kepercayaan kaula. Terus kembali karena agama anjeun, ngaibadah ka anjeun, kegelaanan. Anjeun teh makhluk sarua jeung kaula. Bagaimana kaula bisa ibadah ka makhluk? Masih itu nolak. Untuk ibadah kembali karena ibadah ka makhluk. Firaun mungkin marah. Akhirnya Firaun memerintahkan bala tentarana untuk menyalakan api. Sampai api tersebut dinyalakan, dikurungkeun surah anu sakitu gedena. Terus Firaun memerintahkan ngadatangkeun kuali. Kuali itu kuali anu besar, luas. Ting sabaraha urang eta kuali, katel muncul bahasa urang. Urang paling gede ge jam wajib. Ieu mah lain, ngahaja we jangan gorengan jelema. Firaun. Jikana coba Baqarah teh kali lain sapi dina kitab. Baqarah itu non hiji kuali anu besar, disebut Baqarah teh ku saking gedena siga sapi. Gede eta Baqarah, gede eta kuali.
Nepi ka taseuneun diurungkeun tur eta si kuali, eta si minyak dina kuali tersebut dipanaskeun dina waktu anu lila. Deui barapoe eta dipanaskeunana. Nepi ka ngagolok, nepi ka ngagolak si minyak teh lain sakadar numuri, nepi ka ngagolak eta si minyak. Pada mencari goreng langsung rapuh jeung daging jeung tulang-tulangna, bubuk jeung tulang-tulangna. Nah, dihadirkeun ieu masih teh. Cepiraun anjeun apa tuh? Siksaan jalma nu nyimpang ti kaula. Mun anjeun teu kaluar, anjeun teu balik tina agama kaula, tina agama anjeun kana agama kaula, maka anjeun bakal dijatuhkeun, bakal dialungkeun kana eta kuali. Anjeun bakal digoreng cepiraun. Tetep nolak. Pirang, ingat bahwa orang anu paling dicintai, yang paling dicintai ku jalma itu adalah anak-anaknya. Akhirnya Fir'aun memerintahkan bala tentarana, anak nanu 5 ku dihadirkeun kabeh. Ya, ieu macam baru desa. Akhirnya dihadirkeun anak nanu 5. Barang pasret ningali indungna, anakna langsung kabeh narangkeun ka indungna. Bari cari ka budak. Kabeh narangkeun, ngaronel ka indungna, nyarantel ka indungna. Ka masito teh ya, kabeh. Bari cari. Nah, mulai. Wah, diuji keimanan. Diuji keimanan itu luar biasa. Allah menguji keimanan seorang perempuan. Sodikotan fil iman, sodikotan fi hubbillah. Seorang perempuan anu naon, anu bener cinta ka Allah, bener cinta kana agama. Akhirnya aku maju pirang. Tarik ku budak panggeureuna. Eta budak panggeureuna nu keur nangkel ka indungna, nu keur nyangket ditarik langsung. Dibedoa, dipaksa, digusur. Eta budak Umma dijadikan kata ceurik Umma Umi Agisni tulungan Umi tulungan budak kita mun anjeun mun anjeun teu kaluarkeun agama anjeun wae na ye budak jadi korban kumaha bin api kumaha sah siti masih tetap nolak masih tahu untuk memberikan agamana ka si Fir'aun. Akhirnya kumaha budak tersebut langsung diangkat dialungkeun ka kuali. Digoreng cereces langsung garing harita kene budak langsung garing harita kene daging lama beak langsung harita kene tulangna bodas harita kene. Kualitas otomatis yang opat ku masih jerit opat sing jerit yang opat udah opat sing jerit kabeh sieun tina siksaan tersebut sokot nu kadua gusur deui nu kadua ayo ujian budak umi tulungan maka masih itu tak bisa nulungan enak kurceri nangis masih itu Fir'aun hayo aja keluar tina agama aja lamun teu kaluar budak balaya nu kadua masih tetep nolak akhirnya budak nu kadua angkat dialungkeun deui ka kuali beres budak nu kadua, tarik deui budak nu katilu. Itu masih teh kun inghak-inghakan kun bisa ceurik, teu bisa nulungan kalau jadi anakna. Kun bisa inghak-inghakan ieu masih teh. Bawa budak nu katilu. Fir'aun hayya anjeun irji'i ila andini. Hayya anjeun kaluar tina agama anjeun. Lamun teu kaluar ieu budak nu katilu. Jadi korban bakal melayang lewat. Anjeun bakal kalingitan budak anu katilu. Budaknya mikir leutik ieu budak.
Aku mah Siti Masito aku bisa cuy. Tapi Masito tetap daripada mengorbankan nu jadi agama lebih baik mengorbankan nu jadi anak. Ingat, siksaan dunia hanya sebentar. Akhirnya aku mah dicokot riba, kebayang kurang kumah dalam kondisi seperti orang bakal kumah. Anak digoreng nanti hareupeun katingali ku panan anjeunna. Budak nu katilu ari alungkeun kana kuali. Budak nu kaopat ngecit. Tapi kan cek ulama itu budak nu kaopat ceurik inghak-inghakan sieun tina siksaan tersebut nepi ka sampean masito basa ku cai parantar budak. Sampean masito. Umah cuma nyantel eta gitu. Nah, ya. Akhirnya ari budak nu kaopat dialungkeun deui ka kuali. Tapi bagaimana ini? Hati seorang Masito, keimanan seorang Masito, kecintaan Masito terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala diuji ku Gusti Allah. Terakhir budak anu masih kayus. Nah, di tengah-tengah anjeunna ingat Masito ieu budak. Can boga dosa. Budak kakarak naon can boga dosa. Masih kene nyusu. Berat anjeunna kudu naon? Kudu ngaleupaskeun ieu budak ku kalimah. Nah, di tengah-tengah anjeunna naon berpikir antara mempertahankan agama jeung mempertahankan menjadi budak. Maka kumaha eta budak nu keur nyusu leupas tina nyusu. Kumaha ceuk budak eta? Umah. Anjeun tong kudu melangkah ka ulah mi, tong kudu melangkah ka ulah. Allah Subhanahu wa Ta'ala beri kekuatan ka eta budak. Budak anu can bisa ngomong, langsung haritakeun bisa ngomong. Eta budak mi Umi tong meunang. Tong rempan ku simkuring ku abdi. Tong nyaku abdi sok. Fa inna ki alal haq. Qali wala taqu asih. Hayo ngajon. Anjon tong rempan, anjon tong kanggo ku kaula. Hayo ngajon jeung kaula. Fa inna ki alal haq. Sebab anjeun aya dalam sebuah kebenaran. Ini urusan dunia maklum satu, tapi siksa Allah di akhirat itu selamanya. Akhirnya kumaha. Nah, itulah sosok anu mengokohkan hati masih di tengah-tengah anjeunna keur galau antara mempertahankan agama jeung mempertahankan jadi budak. Akhirnya masih teu memang ngajo jeung budak anu kalimah karena kualitas tersebut masih teu wasiat kapira. Wae pira. Memang kaula ngajo kada ieu kuali jeung anak kaula ieu. Kaula wasiat. Wayahna pakuburan kaula tulang-tulang kaula kudu diijikeun sa pakuburan. Langsung Masito ngajol jeung saha jeung budakna langsung kireces harita keneh maka tulang-tulangna dihijikeun di sakuburan. Tina perjuangan Masito anu sakitu luar biasa. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengabadikan nama Masito. Padahal Masito orang yang tidak diketahui siapa itu namanya, identitasnya pun tak jelas anggaran. Tapi tinggal ketika seseorang kokoh dia mempertahankan keimanan ke Gusti Allah, kuat dia mempertahankan kecintaan ke Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampai ku Allah Subhanahu wa Ta'ala nama Masito diabadikan. Diabadikan.